Bisa umur-umur jadi mau balik karek ayeuna meme ceramah disambut ku teroris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa araja bihi ila samawatil ula liyuriyahu min ayatihil kubara. Ayat diurang cemohon ayat teh ai teh imas binung cekokom biesi ceedo mang mus mang komar preman pensiun ngalih kabeh ka dieu. Bahkan Isra jeung Mi'raj teh hiji-hijina mukjizat anu ku Allah mun dipaparinkeun ka junjungan urang sadayana Kanjeng Rasulullah Muhammad. Isra-nya Nabi sakumaha parantos kamaklum pidawuh Allah dina Al-Qur'an. Isra-nya Nabi itu minal masjidil harami ilal masjidil, di Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Madinah. sanes punten masjid anu pertama dibangun ku Kanjeng Rasul begitu hijrah di Mekah ke Madinah ngaranna masjid sanes Nabawi. Tuh salah deui ini teh Masjid Kuba. Masjid naon? Jadi masjid nu pertama dibangun ku Kanjeng Rasul teh ngaranna Masjid Kuba. Masjid nu paling megah di Madinah ngaranna Masjid Nabawi. Kuba deui. Sok balikan deui. Masjid anu pertama dibangun ku Kanjeng Rasul begitu hijrah di Mekah ke Madinah. Madinah harita namina masih kana Yathrib ngaranna Masjid Kuba. Masjid nu paling megah di Madinah ngaranna Masjid Nabawi. Lamun di Mekah ngaranna Masjidil Haram. Lamun aya masjid di hiji lembur lumayan gede, tapi lamun subuh anu berjamaah saeutik masjid di dieu eta tah. Masjidil Aqsa sanes di Madinah. Kalau masjid yang termegah di Madinah itu Masjid Nabawi. Naon keistimewaan Masjid Nabawi? Hiji, di lebet Masjid Nabawi aya makam Kanjeng Rasulullah Muhammad. Eta anu ngoprek HP, HP nasi menela. Prek sia ku aing gitu. Jadi di lebet Masjid Nabawi aya makam Kanjeng Rasulullah Muhammad. Di samping makam Kanjeng Rasul aya makam dua sahabat, Sayyidina Umar sareng Sayyidina Abu Bakar. Nu kadua, naon keistimewaan Masjid Nabawi? Pidawuh Kanjeng Rasul, ma baina baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah. Antara rumahku aya makam Kanjeng Rasul dugikeun ka mimbar Kanjeng Rasul eta namina raudhah. Naon? Min riyadil jannah, bagian yang langsung lempeng ke surganya Allah. Sing saha jilmana ngadoa di raudhah pasti doana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Nu matak anu dacan ka Mekah, dacan ka Madinah, dacan haji, dacan umroh, barokah ieu pangaosan. Mudah-mudahan sing enggal aya nasib ka tanah suci Mekah ka Madinah, amin. Anu ngomong di mana duitna? Ngomong naik haji ayeuna, naik ongkos naik haji teh Bu hampir 50 juta, 49,8 juta. Jadi orang kudu prihatin segala rupa naik. Ongkos naik haji naik, beas naik, LPG naik, lauk asin naik, amplop kiai naik. Eta nu ngajawab turun termasuk banser eta beleguk sia lagi gitu. Ngahina ka kiai, lauk asin naik kiai turun. Kiai elek lauk asin, eureun jadi kiai jadi pendawe geus. Dulur, yo. Jadi sing enggal aya nasib ka Mekah, amin. Ziarah ka tanah suci Madinah, amin. Yang duit nanti mana? Dangukeun
ngaran-ngaran ka Mekah, ngaran-ngaran ka Madinah, rek haji, rek umroh, eta lain urusan duit-duit teuing, eta kumaha panggilan ti Allah Subhanahu. Contoh kieu ye, dengekeun. Aya dongeng kieu. Aya ibu-ibu awewe deui. Salah gitu uing ngomong. Aya ibu-ibu bakating ku kayang eta si boy yang gerak ka Mekah. Dibelaan unggal isuk beres salat subuh. Poe keneh geus kaluar ti imah. Balik sore kahujanan, kapanasan. Nanaonan? Jualan sampe. Dagang sampe cek urang dia naon ngaranna? Sampe. Singkong ini loba gaya sih teh. Satu teh. Singkong dina sampe mah sampe we atuh sia. Kalitot. Ditaros ku tetanggana. Ece, onggo ece teh yang gerak ka Mekah tapi jualan sampe. Sabaraha batina? Alah, paling 20.000 sapoe. Sabaraha? 20.000. Tapi ditakdirkan ku Allah, karek 2 bulan si ibu teh jualan sampe. Nges bisa umroh kata suci Mekah, ziarah kata suci Madinah. Alhamdulillah. Hebat deui. Balik di Mekah, beli mobil, nyen imah gedong agreng mentereng. Batur heran, terkagum-kagum. Cenah ibu teh jualan sampe batinangan 20.000 sapoe. Tapi 2 bulan geus bisa ke Mekah, bisa ke Madinah. Balik di Mekah, beli mobil, nyen imah. Kumaha carana? Gampang cek ibu. Da ibu mah ngajual sampe teh ujung kebon-kebonna. Oyong gerak ka Mekah, oyong. Oyong gerak ka Mekah, oyong. Jual 5. Hadirin, jadi Masjidil Aqsa sanes di Mekah, sanes di Madinah, tapi di terang Palestina can. Terang Palestina can barudak. Tingali dina petakna. Palestina teh lamun teu salah asupna wilayah kecamatan Cikajang. Di ditu Baitul Muqaddas di Yerusalem. Adapun mi'rajna Kanjeng Rasul. Mi'rajna Kanjeng Rasul teh difirmankeun ku Allah dina Al-Qur'an surat naon? Al-Isra. Sanes Bu. Al-Isra itu Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa al-ayat. Sim kuring sanes nerangkeun nyaroskeun Isra, Mi'raj. Ayo, surat naon? Naon Al-Poho. Surat naon? Surat Juz Amma. Kumis baplang. Janggot panjang. Aing jawab salah deh. Dengekeun ieu, penting. Sebab ayat ieu jarang dibaca ku qori maupun qori'ah. Qori teh lalaki, lamun qori'ah awewe. Mubalik lalaki, mubalighah istri. Anta lalaki, anti kunta lalaki. Pangarsa ya pengajian teh nu hadir lobana kunti. Jarang dibaca. Catat yo tabaruk karena mi'rajna Kanjeng Rasul. Mi'rajna Kanjeng Rasul teh difirmankeun ku Allah dina Al-Qur'an di dalam surah An-Najm atau surat An-Najm. Surat anu ka-50 tilu. Surat ka sabaraha? 50 tilu. An-Najm teh hartina naon barudak? Langit jauh teh teh. Lawan lampu ayeuna aya deui. Astagfirullahaladzim. Di Garut loba aliran sesat. Aya nabi ngaranna Sensen. Pokoknya nabi Sensen. Mun nabi ngaranna Sensen salat teh Allahumma sholli ala Sensen wa ala ali Sayyidina Sensen. Aya deui ayeuna Al-Qur'an surat Al-Lampu. Sanes An-Najm itu hatina bintang. Bin ke di aos di ayat anu ka-13. Ayat ka sabaraha? 13. Allah ngadawukeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha
atosan wae terus dikir di beladinya lain dikir kalau barengong sok kunaon bengong jujur bener kasih mak nemu khairul anam ku kasep teh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha inda jannatul ma'wa il yakhsha sidrata ma yakhsha ma zaghal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Sadaqallahul adzim. Eta ayat nguningakeun mi'rajna Kanjeng Rasulullah Muhammad lah tuh kori itu sumping deui tadi janjian upami korina tina tilu teh dua tos hadir khairul anam atosan apa cek uing tadi kan bae pondok asal asup can bu asup can acan dari budak sagede gitu di mana-mana tuh. Jadi eta Allah nguningakeun terjadi mi'rajna Kanjeng Rasulullah Muhammad di mana? Di Masjidil Aqsa di Mekah diangkat dinaikkan Kanjeng Rasul ku Allah menembus langit 1 2 3 4 5 6 7 sampai di Sidratil Geus. Jadi orang terang ayeuna mi'rajna Kanjeng Rasul difirmankeun ku Allah na surat naon tadi? An-Najm artina lain lam geus hikmana naon urang gancangkeun Isra Mi'raj. Isra asal kata subhanalladzi asra yusri isra'an itu lughatun min sara yasri sirayatan artina naon ngalempangkeun ti penting. Jadi orang kudu sadar orang kudu terang yang dina Isrona Kanjeng Rasul sanes Kanjeng Rasul lempang di Mekah ka Masjidil Aqsa di Palestina tapi dilempangkeun sanu ngalempangkeun Allah subhanahu coba barudak jawab hei ari lempang teh maju apa mundur lempang ka hareup apa ka tukang anu lempang ka gigir tah tukang ngusup apal keuyeup cenah lempang pasti ka hareup lempang pasti maju. Adapun Mi'raj itu dinaikkan Kanjeng Rasul ku Allah ari naik ka luhur ka handap ibu naik ka luhur ka handap carogi ibu sok naik ka luhur naon astagfirullahaladzim eta ka luhur beuteung nya naik mah ka luhur naon we nu jelas kalu tuh hartos dan naon dengekeun ieu nu paling penting beres pengajian Isra Mi'raj wengi ayeuna mudah-mudahan semangat ibadah orang sing beuki maju amin iman takwa orang sing beuki ningkat amin akhlak orang sing beuki hade amin ya rabbal alamin bab naon manusia hirup teh mulia jeung teu tergantung akhlakna tergantung kasep gelis gagah seksi beunghar jabatan luhur akhlak rusak hina sawangsuna teu kasep teu gelis teu seksi teu gagah teu beunghar teu boga jabatan luhur lamun akhlakna sae insyaallah hirupna mulia amin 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 sok eta banser pangkatna naon ser sok Banser jeung Ferdi Sambo pangkatna luhur mana? Ferdi Sambo jenderal bintang 2 bintangna koneng kabeh Banser mah bintang hidung itu hiji-hiji acan lurus gitu lurus jenderal bintang 2 ajudana ge 8 eta Banser boga ajudan teu kemana-mana sorangan ini lempang kali itu gadi
Tapi mulia mana Ferdi Sambo jeung Banser? Mulia mana Ferdi Sambo jeung Banser? Sabab non, sabab akhlakna. Jenderal mayan ajudan, panari Banser mah rek mayan saha da gablok ajudan lagi. Laras itu laras. Gelis seksi. Ngomong nyebutkan hidungna peot lekuk gitu budak. Tapi dah salah. Yo, Pangersa, simkuring kantos pengajian di Karawang, di Purwakarta. Ayah aki-aki menicap petang. Pak, pemajikan bapak gelis ira, baheula. Ayeuna pongpet. Naon pongpet? Huntuna geus ompong susuna lep. Atas geus lah. Gagah kasek ulah sombong, gelis seksi ulah sombong. Gelis tesalilana, seksi tesalilana. Leres? Kerparawan garelis. Kajen kulitna hidung cek kabogona hidung manis. Kerparawan hidung manis. Nges nini manisna leungit kari hideungna wungkul. So parawan jeung nini sarua teu? Sarua teu? Teu sarua, tomborone beungeutna kiisna ge beda. Tak jadi awewe ulah sombong, jadi awewe ulah sombong. Ai keur parawan teu. Eta kiis kadengena meni. Coca-Cola. Parawan boga anak hiji rada kendor, boga anak tilu geus nini wes bagana ieu awewe dengekeun kudu iso kudu mi'raj kudu maju kudu ningkat. Beres pengajian ke balik di dia bawa akhlak, bawa sebab manusia mulia teh ku sabab kan Rasul ngadawuhkeun innama bu'itu li utammima makarimal akhlak, sanyana kula diutus ku Allah daya sanes tugas utamina naon makarimal akhlak keur nyampurnakeun akhlak tugas Kanjeng Rasul teh nyampurnakeun akhlak hei, tugas Kanjeng Rasul teh nyampurnakeun akhlak tarik kumaha ieu teh kekelanan. Ieu kela. Urang teh urang Sunda. Urang kampung naon namina? Urang kampung Papandayan teh urang Sunda sanes. Sunda hormati budaya Sunda. Cintai budaya Sunda. Nyarios pakai bahasa Sunda. Sia-sia tadi. Punten dulur, da aya nama loba orang Sunda geus teu hormat teh nya kana budaya Sunda. Buktina naon? Hiji dangukeun. Bapak indungna Sunda, aki ninikna Sunda, pituin orang Sunda asli, tapi budakna teu diajarkeun bahasa Sunda. Bahasa Indonesia bahasa nasional urang pakai pergaulan secara nasional, tapi ulang ngalengitkeun bahasa Indo, ulang ngalengitkeun budaya urang kudu nyarios pakai bahasa Sunda. Jadi dengekeun tugas Kanjeng Rasul teh nyampurnakeun akhlak manusia. Siap nyampurnakeun akhlak manusia. Betul siap tidak? Supaya akhlakna sae kudu diproses melalui pendidikan agama mata di dia perlu ayatna madrasah tarbiyatul hasanah teh di dia supaya barudak kurang teh akhlakna sae. Amin amin amin. Ibu-ibu ke akhlakna sae. Amin. Sebab beungeut geulis teh dibarengan akhlak anu mulia hina. So awewe jawab mending mana jadi awewe
boga banget geulis akhlak goreng atau akhlak geulis banget goreng? Gelis akhlak sae. Gelis akhlak sae. Lain sate lalaki gilu ngajawab si gendut teh. Cicing atuh sate lalaki. Aing mah nanyakeun ka awewe. Coba Bu Neng mending mana? Banget geulis akhlak goreng atau mending akhlak geulis banget goreng? Akhlak geulis banget goreng. Kumaha mun liang irung leungit tuanana? Ayo mending mana? Akhlak geulis banget? Banget geulis akhlak? Tenanyakeun aing mah. Nya alus nama bangetna geulis akhlakna sae. Alhamdulillah. Supaya akhlakna sae diproses melalui pendidikan agama Islam. Di dia perlu ayeuna madrasah. Mata alhamdulillah peringatan Isra Mi'raj dibarengan syukuran pembangunan madrasah Tarbiyatul Hasanah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu madrasah sing ageng manfaatna. Barudak anu belajar di madrasah sing jadi barudak anu saroleh. Barudak cicing heula ibu yang boga budak nu soleh. Oyong boga budana soleh. Ngate kawin ka Mang Oleh. Tuh. Mudah-mudahan yeuh. Balik ti dieu sing bawa akhlak anu sae. Amin. Ibu-ibunya kitu. Bu, dengekeun. Manusia mulia sakali deui lain ku beda geulisna ku sabab teu percaya sok balik di dieu engke tanyakeun ka carugi ibu. Pak, bener teu cek Khairul Anam tadi awewe mulia teh ku sabab akhlakna? Pasti jawabna bener. Baheula bapak bogo ka ibu teh lain nempo ku ibu teh geulis-geulis teuing da loba nu leuwih geulis. Nempo akhlak. Sok baheula keur parawan. Perpakaian pakai akhlak, nyarios pakai akhlak, dahar pakai akhlak keur parawan. Unggal panggih jeung kabogona. Aduh. Jilbabna mantes, bajuna alus, di make up, seungit pakai parfum. Baheula ari ayeuna astagfirullahaladzim. Eta awewe coba. Daster pakai gantungkeun, pakai deui gantungkeun deui kelek soeh bujur kohong igeuleuh. Sok punten Pak, punten Pak, ieu ngaos kangge ibu-ibu heula sawios sebab pengajian teh lolobana nu hadir teh nu rajin ibu pengajian rutin di saurna. Bapak-bapak malam Senin, ibu-ibu pada Jumat leres. Coba seueur bapak-bapak, seueur ibu-ibu. Ibu-ibu Isra Mi'raj Maulid Nabi yang rajin. Ibu-ibu PKK. Ibu-ibu nu rajin di posyandu. Ibu-ibu arisan. Ngomong ke tetangga. Ayo rekatinya. Tah, Bu, baheula coba kerparawan, masya Allah. Berpakaian pakai akhlak. Ayeuna kuring rek nanya, lamun ibu-ibu geus make baju nu alus, geus di make up geulis seungit reka mana? Reka mana? Kauleman. Lamun kauleman rada jauh ibu naik naon? Motor anu sorangan ojek. Berarti siap dan jang tukang ojek. Tukang ojek di Papandayan teh ajengan belenggu. Naon belengguna? Lamun mawa penumpang aki-aki nini rek jalan renyul oge geus teu make rem. Ragak sabodo teuing. Tapi lamun penumpangna ibu-ibu muda. Gelis, demplon, bahenol. Aya jalan renyul teh tukang ojek atau teh punten-punten si calutak punten. Ima nyepertikeun pan ari naik ojek teh kitu tah. Gas direm, gas jeung rem dieureikeun, wengeng, weng. Anu legok direm ngadadak, ieu tah. Sia. Kareng nyadar sianya. Buka pamajikan susu genjur be aku tukang ojek. Tak percaya sok, lamun aya tukang ojek bawa ka dieu urang buktikeun. Bawa ka dieu.
buka bajuna tonggongna darah rekok tuh coba akhlak naon dangdan lain jang salaki jang tukang ojek bageula keur parawan ibu inget kene dahar make akhlak tuh darah rapat pimitohaeun keur dilamar nih keur parawan bala darah teh meni anjing mulukna ku tilu ramo sakumaha dicontohkeun ku Kanjeng Rasul cek pimitohaeunana teh aduh meni anjing neng tambi deui cekat baheula ari ayeuna meninggalkeun domba baheula keur parawan coba ngomong jeung kabogohna ngomong jeung pisalakieunana pake akhlak ngomong salila-lila sugan batuk lamun batuk oge make akhlak parawan aja kan terus itu coba batuk teh meni ari ayeuna geus boga budak geus boga incu leungit akhlak tong boroneng batuk hitut hareupeun salaki iraha wae coba salaki keur ngeunang-ngeunang nonton berita di TV pamajikan ngaliwat tuh malam Jumaar di kegepan pret akhlak naon gitu patut coba barudak jawab sing jujur aya di papandayan ibu-ibu anu sok ngahitutan carugina aya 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 danu kitu teh lain sasaha inung sia teh ayo nembrakan tukang hitut itu manggana kudu maju kudu ningkat deh anu tadina dengekeun yo jarang baca Quran kedul ngaji datang peringatan Isomiros kudu maju kudu ningkat kudu rajin baca Al-Qur'an kudu garetol ngaos sopan ka kiai kudu garetol ngaji coba barudak ayo ngadenge yuk tarbiyatul hasanah yuk osok baca Quran alif jabar a alif jri alif bsu bener naik salting ba jabar ba fa jabar fa sin jrc ya jabar ya lain ulah corencang atau sing kompak atau coba ba jabar ba fa jabar fa sin jrc ya jabar ya lain pal basian atau molot ka dewek atuh ya budak sih ambek kan aing coba gua basian molot ka aing coba aya nu ngomong atuh khairul anam ngetesna jabar jier sok hoyong ngadenge hafalan Qur'ana siap khairul anam baca ayat Quran ayat tulisanana teruskeun Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar alhamdulillah aya nu ngomong ngetes baca Quran ngan 3 ayat pondok teuing sok nu rada panjangan siap Bismillahirrahmanirrahim alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil alhamdulillah aya nu ngomong itu maju sama deh teuing naik deh siap ibu-ibu ngiluan siap ansor banser ngiluan siap Bismillahirrahmanirrahim panjang ya Yasin wal Qur'anil Hakim ala
siratim mustaqim. Luar biasa, tepuk tangan untuk jamaah. Hebat. Pinter persis taman kanak-kanak. Syair perang anak gua dititah heula menika TK pisan. Anu ngomong Yasin mah bacaan unggal malam Jumaat tiba lagi katalar naik deui. Siap? Siap? Sok takdim karena mirasakan ya Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in wa illa wahyun yuha. Allamahu syadidul quwa dzu mirrati fastawa. Allah. Siapa sarwana buka bekuk sudah. Tapi hapunten pangersa jigana anu lepat mah sanes murang kali sanes barudak di dieu sanes ibu-ibu nu salah khairul anam ngetesna hese teuing bener. Bener. Sok ada dites nu gampang barudak pasti bisa, ibu-ibu can poho pemuda komo pasti apal. Siap? Nah, tadi tulikeun aing turun balik aing bayu. Siap? Sok teruskeun. Terang imah kuring can. Udah tahu rumah saya belum? Pondok pesantren Darul Falah di Sajamudipa, Kecamatan Warung Kondang, Kabupaten Cianjur. Yang kamanu kamarieu aya dina televisi. Setelah gempa, satu-satunya pesantren yang dikunjungi oleh Presiden Jokowi, pesantren Wing. Pak Jokowi datang ke imah Wing. Alhamdulillah, tatus bendeng majengan tadi pangarsa menaroskeun kumatos gempa beres pembangunan anak dacan masih kini dalam proses. Tatus bendeng mah tanggal 3 Desember poe Sabtu aya acara di Jakarta, kuring pendak jeung Pak Jokowi. Pak Jokowi nyamperkeun ka Uing, lain Uing nyamperkeun ka Pak Jokowi lain. Pak Jokowi nyamperkeun maklum. Meureun da hatena teh eta aya kiai mending ganteng gitu. Karena sudah lama nggak ketemu, saya Pak Jokowi, Pak Kiai sehat, alhamdulillah Pak. Tapi masjid ambruk, ya udah saya ke sana, kena gempa Pak. Itu, poe Sabtu, pendak Pak Jokowi nyebutkan mereka itu, poe Senin datang ke pesantren, masjid ditempo ambruk, saya Pak Jokowi. Teruslah Pak Kiai nggak usah dipikirin, ini masjid langsung dibangun. Alhamdulillah. Simpuri nyarios deui, gimana sekolahannya Pak? Sekolahan saya ada SMK Farmasi juga gitu, retak-retak miring. Ya udah, biar dilihat nanti sama Pak Menteri. Mawatilu Menteri Pak Jokowi ka pesantren Uing. Menteri Koordinator PMK Pak Profesor Muhajir Effendi, Menteri Koordinator Perekonomian Pak Erlangga Hartarto, Menteri PUPR Pak Basuki Hadi Mulyono. Langsung telila naon Pak Kiai sudah masjid dan sekolahan langsung dibangunkan oleh Pak Presiden. Terang biayana sabaraha? 12 miliar. 12 miliar. Alhamdulillah. Sugan panitia teh datang ke pesantren kuring, ka imah kuring tuh. Gitu. Jauh 147 km dina metna ka dieu teh. Lamun yang terang pesantren kuring mah gampang. Kayak begitu masuk kota Cianjur, tayangannya Masjid Agung Cianjur. Goreng-goreng kieu sim kuring oge termasuk imam dan khatib tetap di Masjid Agung Cianjur. Kayak di payung Masjid Agung Cianjur teh panaya alun-alun. Pas di pentasen alun-alun aya bangunan gede megah mewah. Tah eta teh kantorna Bupati Cianjur. Eta mah kantorna bupati lain imah dewek teh. Imakun mah pesantren Darul Falah di Sajamudipa, gede di Sajamudipa, di RT 03, di RW 03, aya bumi kanan jalan warna orange, lain sombong, lain pamer, lain agul, mobil lagi aya 4, tak eta teh imana Haji Dedi Juragan Beas. Tetangga Uing teh. Ieu sugan panitia datang tuh nganukur teleponnya jeung WA lewat Ustaz Aceh teh. Di Fauzan yang pangaosan dina kaping 18 Februari Minggu malam Senin insyaallah tuh nu jauh jadi tamboroning gawe
Garut Cianjur dulur kuring ke di luar Jawa, kuring ke di luar negeri, di Mekah, di Madinah, di Eropa, di Jepang, di Mesir, di mana-mana sono kanu di imah jadi deket lain baik bisa telepon jeung WA, bisa video call yang tapi dengekeun gara-gara HP anu deket jadi anu deket jadi contoh bapak anak diuk di dia pamajikan anak di dia budak awewena di dia ngarendeng batas tapi masing-masing nyonyo HP hate pare-hare pajauh-jauh terus indungna chattingan grup WA grup ngarame itu berapa pandayan grup naon deui atuh bapakna grup macul eta budak awewena tingali we budak ayeuna nyonyo HP kana siga tepati cager nempo YouTube sesilian sorangan selfie sorangan tinggal tingkana indungna ninina kabawakeun deui bener tuh mama di papandayan kajeng daang jeung hulu pedak tenan naon nu penting boga HP Android ka sawah ka kebon mama teh marawah HP selfie di galengan punten-punten yuk alam baheula jeung ayeuna mah kiai benten Khairul Anam Takatut binti masa jadi mubalik sudah lebih dari 40 tahun sudah baheula lamun kuring turun di panggung aya ibu-ibu nyamperkeun naon ceuk ibu Pak Kiai nyuhunkeun pidoana pun anak nuju masantren pun anak nuju sakola sing istiqomah dina belajarna sing manfaat ilmuna eta baheula ayeuna mah kemarin dalam rangka Hari Santri Nasional kuring diundang wali kota sareng ketua PCNU Kota Cimahi beres tablik akbar kuring turun di panggung ibu-ibu ngabring nyamperkeun Pak Kiai selfie dong selfie aduh eta ngabring pas sedek-sedek susu aradek anu geuleuh ayeuna sok ibu nu boga HP jawab ibunya kacaroge nya kacaroge nya mana kacaroge jeung HP coba lamunnya akan caroge rek sare teh caroge pencetan usapan ieu mah lain coba rek sare nyonyo HP keur barang gawe nyonyo HP waktuna salat nyonyo HP keur modal oge nyonyo HP aya pinjal di papandayan keur modal teh kieu atuh sakalian ari keur modal teh video call geuleuh ayo nu boga HP jawab loba baca Quran loba baca WA loba baca Quran loba baca WA loba baca sholawat baca status makanan dengekeun hei kudu Isra kudu Mi'raj kudu maju kudu ningkat beres pengajian penting ayeuna HP tong pati dicocok teuing lain maca WA teuing lobana baca Al-Qur'an sebab Al-Qur'an hudal linnas supaya orang menang hidayah di Allah anu tadina kedol berjamaah jarang ke masjid ya alhamdulillahnya ada di Masjid Al-Hidayah di dia tadi aya beja tika sepuhan teh yuk di masjid di dia lamun subuh teh pinuh rametuk pinuh teuing mah henteu sok jawab ku sararea hei pengajian sakieu lobana isukan sakieu moal sakieu moal mun sakieu moal balik atuh ya kadang-kadang Isra Mi'raj diperingati ayatna dibaca minal masjid ilal masjid di masjid ka masjid tapi kardul ka masjid naudhu kadang-kadang lamun tablik akbar pemuda kumpul ansor ayah banser saabrek-abrek nah palebas subuh neangan pemuda hiji we dititaakeun meuni eueuh nakol beduk aki-aki ngahurungkeun lampu adzan leung si aki teh kerjak-jak ieu mah muriang nyeri huntu adzan subuh sampai keur butut hujan miripis labu meletet sholatu khairum minan adzan papandayan ieu teh as-sholatu khairum minan
sunnah. Diberi adan gitu udang moal. Tapi di dia mah hebat. Baru dak teu meunang elek. Hei. Cicing. Diuk cicing ulang elek. Elek wae dicekek siapa. Batur ngaji ngeleng. Aing di dieu mah. Ayo kadinya lalaki jeung lalaki sia. Ada getan awewe leutik-leutik peger sia. Dinya. Aing di dieu mah di Al-Hidayah mah alhamdulillah muadzina budak ora suarana lantang. Subhanallah. Unggal isu kadang suara. Sholatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Kusabab nu adzan teh budak ngorak pemuda hebat suarana lantang. Begitu ngadenge adzan subuh urang papandayan mah kompak. Bapakna, indungna, akina, ninina, budakna, mantuna, jeung incu-incuna kabeh molor deui. Mangkana kudu iso kudu mi. Sebab mirasan Nabi orang menang amanat salat yang 5. As-salatu imaduddin. Faman aqama faqad aqamaddin wa man taraka faqad hadamaddin. Salat adalah tiangnya agama. Nu rajin salat berarti menegakkan agama. Ninggalkan salat runtuh agamana. Naudzubillah. Alhamdulillah. Yuk. Kudu Isra, kudu Mi'raj, kudu maju, rajin berjamaah di masjid. Rajin berjamaah di masjid. Coba yuk, barudak. Hei, barudak. Sanu rajin berjamaah di masjid, cung. Eta anu make beureum nu pangheulana ngacung kadijang. Bere hadiah. Ayo kadieu sini. Kadieu. Anu ngacung pangheulana eta. Abdi. Sok enggal eta. Enggal. Gak mau itu. Sok kadieu eta. Nya tukang kadieu. Buruk. Tos itu nu nangtung. Sok enggal kadieu. Tepuk tangan dong. Naik kaluhur, naik. Namina saha? Majril. Rin. Aing nyao sia kopiah menang nyabun di dieu. Balikeun heula. Tah, kadieu sia. Oh, naik bari ngali kok cokot. Tak kadolo sia ku aing. Kadieu. Gerin. Sekolah kelas 7. Kelas 7. Umur seberapa tahun? 13. Saumur atuh. Jeung anak aing siapa? Rin. Najril. Cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Nggak apa-apa. Polisi tugasnya mulia. Amin. Tapi awas ya, mau jadi jenderal orang kasih sambo sih. Bisa jadi polisi, mayan ajudan jadi gantung gua. Udah ya, kita keheula. Dia pengajian orang penting ainat dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj. Isra-nya Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram di Mekah, Masjidil Aqsa di Madinah. Tadi dengen kena ngomong tadi. Palestina. Di mana? Palestina kecamatan mana? Hei, peta dunia rusak. Palestina di Cikajang. Ngaco siapa? Palestina apa dituci surupan? Cikajang di Baitul Muqaddas, guys. Hasil
mi'rosan Nabi orang kini amanah sholat yang 5 waktu sholat 5 waktu teh sholat naon wae duhur, asar, maghrib, isya, subuh. tepuk tangan ini biar jadi polisi jenderal kalau rajin ibadah insya Allah mulia ya gitu. Tah eta teh saya nyekelan tangan ke tangan ke polisi masih tegap weh polisi tegap polisi kieu ya jadi sholatnya naon wae tadi Duhur, asar, maghrib, isya, subuh. bagus enak ditaros jujur ulah bohong bohong teh dos Dosa. lamun siang bohong siapa yang dicekek juri Sir, sholat 5 waktu duhur asar maghrib isya subuh jujur ente unggal poe sholatna pasti 5 kali teu jawab 5 kali Teu. jujur tenan naon anu sok ditinggalkeun sholat naon Duhur, maghrib. Subuh. duhur duhur asar subuh kan maghrib jeung isya kok sholat jangan jadi pejabat sholat dikorupsi jadi pejabat kacau ya kunaon duhur teu sholat Gege, Azril sekolah pulang jam berapa? Jam 1. Jam 1 eta teh waktuna sholat lohor hari balik sekolah lapar sok dahar nyatu mau sok aya sholat anu teh kacau ya budak itu ade asar kunaon teh sholat Boboan. Boboan. kaboboan hanya asar molor ya Pilohor, pokoknya. subuh kunaon teh sholat kunaon Kebluk. Hah? Buka jam sabaraha innalillahi wa inna kamu sudah 13 tahun sebalik ini wajib sholat wajib kayak sakedeung deui bulan puasa hari Ramadan inti sok puasa sok puasa sok sahur sahur jam sabaraha Jam 3. coba lamun nyatu jam 3 udah subuh 4:30 molor curik teh yo paraban 4:30 we yo kadek bangun 4:30 jam berapa? 4:30. sebab sholat subuh Wajib. uga sare langsung Sholat duha. lain kaciri bona 4:30 sholat duha hari siang sholat duha jam 7 sebelum subuh yo sholat subuh yo lah uga sare jam 4:30 naon lah sholat naon Subuh. bohong ayo wuduna ira coba barudak sholat tewudu syah teh sholat tewudu syah teh sok wudu tara abiun teu sok si bener boga sare meme sholat naon lah Wudu. ki heula ki heula subuh ya subuh pan urang sare geus leuwih 5 jam kantong seni pinuh dengekeun ngaji sing bener sholat nahan hitut nahan ki'i makruh urang nanya ka ibu beladinya bu leres teu geus ki'i teu obeh dina calana dina sinjang aya najis sholatna syah teu sok obeh tara abieu teu obeh heula maksudna ya lamun geus obeh bersih baru di calana heula geus di calana geus wudu ka masjid dicai sih teh ke masjid sholat beres sholat ngapain biasanya wiridan bagus baca
Istikbar. Istighfar. Istighfar. Oh, baca Bar. istighfar. Bar. Aduh, istighfar. Baca istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullah, sabab orang loba dos. Ke situ baca tasbih 33, Kali. baca hamdalah 33, itu baca takbir 33. Beres eta berdoa, terutama mendoakan kedua orang, sebab waladun solih, anak yang soleh itu jaga ulah mendoakan kedua orang tua. Nazil, osok ngadoakan hidung bapak osok. Benar. Bisa doa anak? Arisia. Ditanya osok ngadoakan osok doa anak bisa. Nah, coy siapa doa naon? Ayo, iya doa anak. Bismillahirrahmanirrahim. Cintar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma lakasum. Allahumma firli wali walidaya Amara kalian semua. Bisa tepuk tangan tuh bener ya. Udah ya. Nah, etak doa. Doa dibaca unggal waktu. Dibaca unggal. Sebab itu doa untuk ibu dan Ayah. ayah. Ril, sangaran bapak. Dinar. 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 Waduh mahal suka real. Benar, ngaran ibu Maria. Maryam. Sekali lagi ngaran bapak. Dinar. Ngaran ibu. Maria. Yo budak cita-cita na Agus yang jadi polisi tapi belenggu. Akhlakna kacau. Kakolot calutan. Sayang bapak Dinar. Ibu Maryam. Jadi, pernah meser bakso atau meser gorengan pernah? Kan tukang bakso lamun lalaki nu jualan nyebutna naon? Mau nu jualan gorengan awewe? Bu, coba. Tukang bakso disebut Mang, bapak sorangan Dinar. Tukang gorengan disebut ibu, indung ngalarkeun setengah paeh disebut Maryam belekuk. Sing bener ngaran bapak? Bapak Dinar. Ah, ngaran ibu? Mama Maria. Mama Maria. Sekali lagi, ngaran bapak, Bapak Dinar. ngaran ibu? Mama Maria. Alhamdulillah cager ya. Bilangnya eta silah. Tak eta ulah poho. Poho. Hiji salat kudu 5 waktu. Zuhur ulah ditinggal. Si asar molor. Salat dulu. Pagi bangun jam setengah 5. Ame salat naon heula tadi pelajaran anak? Gila. Geus kieu? Bener. Bener aja nama. Ngobehan naon? Saya ngomong kanyut belekung sia. Jorang sia curi teh. Ngobehan kanyut. Dengekeun ngobehan najis. Kanyut. Ngobehan naon? Najis. Cek eta tadi naon? Geus obeh. Di jalannya wud, pas wudu ke masjid sholat selesai wiridan berdoa mendoakan kedua orang. Wah, sangaran bapak sok salah tapi ngaran bapak? Bapak Dinar. Ngaran ibu? Mama Maria. Alhamdulillah cakep ya. Yes, kayak itu. Hasil, guys, tiup lihat, cicing. Sieta yang tenang duit lo bagene. Ari budak lalaki sholat nak kedul kakolona calutak 50.000 we. Tapi kayak lamun aya gadis cantik akhlaknya baik ibadahnya getol berani naik ke panggung 2 juta. Lamun nini gope ya baik we. Punten dolar punten. Bieu khairul anam ngobrol jeung si ontoloh. Punten. Ulah pajarkeun ngawangkong heureuy teu puguh harti.
Itu sekedar metode saya. Kalau dalam dunia akademis, saya melakukan studi kasus. Mun kuring ngomong barudak loba nu ninggalkeun salat subuh molor bisi dosa. Ai tadi coba lohor teu salat, asar molor, subuh can hudang, meski itu obe kacau kan dia teh. Kali ia perlu na pelajaran agama teh di dieu, perlu na madrasah teh di dieu. Lamun kuring nyebut barudak teh doraka ka indung bapana, tesopan ka indung babana, bisi fitnah. Tadi kadenge tukang bakso disebut emang bapak sorangan dinar. Tukang gorengan disebut ibu, indung sorangan Maryam. Edan. Yes. Mudah-mudahan jadi barudak anu saroleh, amin. Amin. Makanya ayo bismillah melalui peringatan Isra Mi'raj. Lamun isronya Nabi di masjid ke masjid, Mi'rajnya Nabi memperoleh amanah salat yang 5 waktu. Beres pengajian aina Isra Mi'raj. Ayo rajin berjamaah di masjid. Rajin berjamaah di masjid. Lamun orang rajin ke masjid, ayat janji di Allah, janji di saha. Janji di saha. Allah sok bohong tara. Allah sok bohong tara. Lamun jelma nu janji, jelma nu ngomong sok ngabohong. Budak sok bohong ka kolotna. Nah, kolot ngabohongan budakna. Pamajikan bohong ka salakina. Salaki jujur ka pamajikan anak. Bohong. Mak dewek we. Dewek ye nu ngomong. Rakyat loba nu bohong ka pamimpin. Aina keur usum pamimpin ka beukina ngabohongan rakyat tunggu. Laras? Laras? Tapi pikeun jelema anu rajin ka masjid, berjamaah di masjid, anu janji lain jelema, nu janji lain calon DPR, lain calon bupati, lain calon gubernur, lain calon presiden, nu janji Oyong terang janji Allah dina Al-Qur'an ke jelema anu daeng ngamamurkeun masjid oyong. Oyong. Ujung surat At-Taubah ayat 18. Fasa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Nu rajin berjamaah di masjid eta jilma ku Allah bakal diasupkeun ka golongan jilma-jilma anu menang hidayah di Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jawab ku sadaya, hoyong menang hidayah ti Allah hoyong. Hoyong menang hidayah ti Allah hoyong. Makmurkan mas, rajin berjamaah di mas. Lamun rajin berjamaah di masjid menang hidayah ti Allah, sing yakin sajengana menang hidayah ti Allah pasti bakal selamat dunia akhirat. Sakumaha panjatan dua orang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Para qori, para tos hadir cekap istirahat di tadi. Sanes 2 juta. Kadewek mere sabaraha sia. Ke aing mere 2 juta menang di 500.000 tekor. Mugia ieu pangaosan sing ageng manfaat sareng barokah kang diulang sadaya. Kade ulah wakab bubar, ulah wakab balik lamun qori sadayana can ngas Quran. Setuju? Setuju. Anu balik ti heula kecuali kuring. Aing mari ka Cianjur jauh. 3 jam setengah perjalanan. Hah? Eling. Tuh, tah, yeuh lamun penceramana kaset teh badak awewe alim ditinggalkeun gitu. Mugia ieu pangaosan sing ageng manfaat sareng barokah ge ulang sadayana. Dipungkas ku sim kuring kalayan ngangge hiji pantun dina bahasa Sunda. Keur sanggupingkeun anak. Keur sanggupingkeun anak. Neng, pantunnya indah, mudah dihafal. Dangukeun buah kokosan, buah peuteuy, ngeusan euy. Walakum minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.